Nah, guys. Alhamdulillah geus meunang sakarung. Tah, geus meunang sakarung tah alhamdulillah euy. Pokona mah geus meunang sakarung we, alhamdulillah lah. Kayak pokona mah isukan deui heueuh. Ieu soalna lapak nu loba keneh euy, soalna jukutna kandel ieu. Kudu disikat deui euy dua waring mah. Mun boga mobil mah ku aing sakolbak. Mun embena loba teh mah ieu mah embena ngan 7 mah ah. Nah, dua waring geus sebeuheun atuh. Ngan tadi teh aya nu bogana aing meuni luas nyaan. Coba ning bala di dieu di jukut ngalayah. Cing. Aing coba ning ti ditu lulumpatan. Hujan deui. Gara-gara aing tadi minta hujan, hayang nginum. Jadi weh hujan aing mah. Oh, tapi untung teh geus meunang sawaring alhamdulillah euy. Aing mah tadi teu mekel cai, teu mekel naon tingali. Ngan udud we sabatang. Cik transfer atuh 100 mah nginjem heula euy barudak. Kayak insya Allah isuk pageto digantian deui. Dileuwihan mah dileuwihan 150. Sok nginjem 100 ke dileuwihan kurang 50. Kajeun. Aing eueuh cai ieu. Ti koro garing piraku diwalak we udud mah euy bising weureu aing mah. Piraku aing kudu ngadahar ieu mah. Ah. Nu kieu mah teu ngeunah anjing. Hah, aing ripuh. Hanjakal teu mawa cai aing. Aing ngadon di saung tah leungiuhan cicing. Tah. Ngadon cicing di saung aing ya. Aya aya minuman ieu tah euy. Tah. Sing geus lila. Itu di ditu dituka di gigireun saung aya cai pinuh. Tah cai tina walungan geuleuh. Sing pacampur jeung ieu bubuk ieu. Bubuk lele koneng. Buru tulungan barudak aing ieu. Tulungan barudak aing tulungan ieu buru. Duh, ampun teuing. Ah, anjing. Pokona mah geus aing mah sok ek hujan gede ge kajeun teuing. Da jukut geus meunang sakarung ayeuna mah. Heuh. Sing ek hujan gede ge sing nepi eta ge. Asa ulah isuk hungkul hujan mah ayeuna mah kajeun sok sapenting mah hujan. Ngan isuk ulah kitu. Ieu jukut nyaah euy. Kandel keneh soalna disikat di keisukan dua waring mah. Ayeuna mah padu nambahan we sawaring mah. Geus meunang sakarung cenah Ridwan tinggal naon ayeuna mah tinggal ngopi. Udud ayeuna mah. Gogoleran geus mah geus jong-jong geus meunang sakarung mah. Kuduna mah gas urang teh euy. Dua karung sapoe teh ngan urangna ka Cibeureum. Nganterkeun ieu dulur, nganterkeun dulur. Lah anjing eta hujannya kitu euy. Ah, aing mah. Seripuh ieu mah tah tinggal aduh. Ah, aing. Beneran leuleus anjing ieu mah aing mah euy. Hayang nginum. Eueuh cai. Aya cai dina bak bising kacampuran jeung bubuk lele koneng. Ya kumaha ya moal aing paeh mah kitu. Duh, ampun teuing. Ah, pokona mah. Tos sakitu we teh abi mah lah. Pokona mah. Assalamualaikum. Sing sarehat kasadayana. Semangat pokona mah.